Wilujeng sumping sadayana, perkenalkeun nami Abi Nur Aisyah Stiani ti kelas 10 PPLG C. Abdi di dieu bade macakeun sajak anu judulna Kuring Anjeun di Jalan Pantura. Sajak ieu nyaritakeun lalampahan romantis di Jalan Pantura. Kuring Anjeun di Jalan Pantura. Angin peuting ngusap pipi, lampu jalan nyorot hareupan nu samar. Kuring jeung anjeun dina hiji motor, ngalayang di jalan Pantura nu panjang, teu boga tungtung. Sirah kuring nyarande ka tonggong anjeun, teu aya kecap, tapi jantung urang duaan nyarita. Langit ceudeum jadi latar kabagjaan, tapi dina dada aya rasa nu nyelap, antara bagja jeung sieun kaleungitan. Dina unggal tikungan aya doa dina hate kuring. Mugia jalan ieu henteu eureun, mugia anjeun salawasna di tukangeun kuring. Ngabagea unggal lalampahan. Pantura, tempat urang ngukir rasa, make helem, jaket jeung kahayang nu tulus. Sanajan jalan panjang, kuring moal rek eureun, sapanjang anjeun masih di tukangeun kuring. Sakitu wae sajak nu dialaman ku abi, hatur nuhun ka sadayana anu atos ngadangukeun. Wilujeng wengi sadayana. Bye.